Anjir, mana boga kabogoh dua euy. Ya, ya, itu dah aing ganteng anjing. Ganteng. Kematian. Anjing ganteng gitu. Ah, gantengnya, nya gantengnya, ah, gantengnya. Aing ganteng aing. Gantengnya. Ah, ngabuburit bro. Kamu nanya mana ngabuburitnya? Ya kaharep, kaharep atuh. Itu tuh tuh selingkuhan mana tuh? Ya euy, selingkuhan katilu. Itu butuh Ya, eh, gitu-gitu oge aing geus boga eh. Ya, siap banget sih dulu. Salah ada pacar aku. Cie cie. Ayo kemana? Aku mau ngabuburit ke depan. Nanti udah maghrib kita apel yuk. Siap. Dan si eta rek apel. Ya, iya tuh ah urang mah ganteng ah. Hebat ya banget oge. Ganteng. Gimana nah? Gimana? Ganteng Ganteng urang mah. Nesa nesa ika boga abi au kabar aing mah. Selingkuh meureun. Heueuh nya. Iya aing mah cewek secantik aku mana teuing nyelingkuhan da kabogoh abi mah soet. Biting. Heueuh da teu cara kabogoh maneh. Gelo. Ya heula atuh ah itu yang geus cantik kieu mah nya au kabar deui ah si ayang teh. Ah, daripada ngomongkeun kabogoh mana anu teu penting mah mending ngabuburit. Atuh ah. Aya nu dagang lagi ah maneh mah beurang teuing. Beurang teuing maneh mah. Akur bae. Rek ngabeberang. Lah tuker bae orang orang godin we. Eh siapa? Kan bae atuh. Ih, orang mulang yuk ah. Itu pacar kamu lagi kata nggak jelas. Oh iya. Sayang, kenapa kamu teh gak ada kabar? Udah aing teh aing cara rapi. Geus Kabaki kamu mah sok ngajawab teh gitu. Guys, ya ngaresan yuk ge. Ah, henteu. Aslina anu deket dia ya aing anjing. Bohong ah, kamu bohong ya. Kamu selingkuh sama cewek dari secantik aku. Henteu, demi urang mah. Bohong ah. Henteu, asli anu tadi mah dulur. Dulur cek sang, ke urang tanyakeun sok aku. Asli sok we ke tanyakeun. Buru ah urang ini. Kabogoh teh mani can datang-datang ongkos tadi teh janjian. Udah mana mah kabogoh teh jiga siput. Atuh mana mani kitu ka kabogoh abi teh padahal soleha. Atuh kan bae we atuh teh bogoh. Beunghar tuh. Eh, maaf ya tadi aku kuli bangunan lah. Ya nggak apa-apa ya. Maklumin sama aku. Ya, saya rek jajan. Ayo, yuk. Nggak siap balik ke lewat ah. Asia adalah we lamun teh. Ya bae ju. Atuh ayang tungguin. Benar ya kamu gak ada kabar dari aku tapi kamu selingkuh. Anjing kayak yang itu cewek siapa? Kamu mau tahu ih aku cewek siapa? Aku itu pacar sahnya. Selainnya ih ributin. Ah, peduli aing kalau kamu. Kamu siapa?